Saman. Naon maneh Subaili? Kebeneran man. Maneh aya di dieu euy. Aing teh aya perlu saeutik ka maneh man. Injem duit man 50 we heula man. Sia. Jor-joran ka dieu teh nginjem duit deui, nginjem duit deui. Eueuh lah, nginjem duit we nginjem duit ka aing sagala. Neng atuh man. Capek man gocap. Aya nya gocap, gocap, gocap. Eueuh kehen eueuh cuma datang-datang ka dieu nginjem duit deui, nginjem duit deui. Teu gablek duit aing mah. Sia aing pernah ge nginjem 50.000 meni meuli pisan. Dan aing goblok, aing teu gablek duit. Beas kita kabeuli tuh, beri injemkeun ka maneh. Lah, aing Pira gocap sia. Eueuh, balik jing lah. Ah, balik kehen. Ya mun botak anu gocapnya. Eueuh, cek aing teh balik ka ditu.